أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. Al-Mukarramu wa Muhtaram, para ulama, para ustaz, para kesepuhan, para bapak, para ibu, jamaah sadayana dimuliakan ku Allah, wabil khusus sahibul bait anu parantos meuleum ka urang sadayana kanggo hadir sasarengan silaturahim dina ieu bumi anu insyaallah mantan gaduh pamaksadan anu mugi-mugi ieu pamaksadan sing aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah urang bersyukur tiasa deui silaturahim dina sasi anu mulia saparantos sasi Ramadan nyatana sasi Syawal sok sanaos dina suasana anu ngejehna kanggo ngaringkit tapi hate urang digerakkeun ku persatuan silaturahim. Sumping ka ieu bumi sanes salah sawios hamba Allah bade aya pamaksadan anu insyaallah simkuring bari cumarios terkawis pamaksadan dimaksud ku sahibul bait dieu. Oge teu ilap salawat sinareng salam pamugi dikocorkeun salam anuna ka habibana karim Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakeluarga para sahabat para tabi'in termasuk urang rengrengan umat akhir zaman anu ibadah masih kan hese, anu maksiat masih kan teureun, anu ka surga mun hayang pangheulana, tapi sedekah pa hese-hese ka masigit patelat-telatea, anu ukur boga modal iman jeung percaya bahwa Kanjeng Nabi teh diutus ku Allah eta ge ceuk ustad bejanana, tapi modal iman eta mugi-mugi tiasa ngantirkeun urang janten kenging syafaat mantenna di yaumul akhir. Amin. Amin. Para bapak, para ibu sadayana, serta acana sungguring dari hapun dan hela, masih suasana boboran bapaknya, masih keneh samingon. Mungkin ayah nulajang saum sawal, kan janji di Kanjeng Nabi. Siksa jamin ibadah saum di nasasi Ramadan sasasi. De hari ibu nabi batina sasasi, sebab bisa disalahkan bisa 30 dintan. Suma atba'ahu sitan min sawal, terus dituturkeun puasa genep poe dina bulan sawal, maka pahalana persis seperti saum sataun campleng. Kan aya mungkin sebagian ibu-ibu, biasanya ibu-ibu nurda getol nyawalan. Lah bapak-bapak mah eleh ku udud ku, udud eleh ku kopi, batak berat atau sabulan teh atau udud ti beurang. Niat rek nyawalan, batur numpuk udud, ojag iman, pergitunya. Katakan insya Allah anu nyawalan langsung enjing tah terakhir. Enjing terakhir anu teu acan aya kesempatan da teu wajib berturut-turut. Ustaz urang mah saminggu ayana mah teu bisa sabab monde aya keneh. Nastarnya sa keneh. Omo urang Sunda mah tara ngamu bazirkeun dahareun geuningnya. Lain jelema hungkul panu silaturahim dina lebaran teh. Kentang, mie, daging, sok silaturahim eta teh geus lebaran teh dina hiji katel jadi bebeye teh ya. Eta teh pancan hideung mah tara didahar tara dipiceun urang teh didahar matak can nyawalan teu sawi asal aya keneh bulan sawal manfaat kanggo khusus kaum-kaum kebluk juga simkuring nyawalan ngawa teknik saeutik bisi teu bisa noron canak Senin Kamis. Senin, Kamis. Pan sasawal teh 8 kali. Meureun geus leuwih teh 2 kali. Kamari geus kalangkung tah Kamis teh tadi. Berarti tinggal 7 tangkeun mulai ti poe Senin. Subhan eun ngajak potram kitu ge nya. Mun eun ngajak potram mah oyak di wae iman urang. Maka anu teu acan lajengkeun anu parantos mugi-mugi enjing dipaparin kakiatan kanggo nuntaskeun. Ya. Insyaallah mugi-mugi urang silaturahim terjaga tong pegat sampai Allah nemugatkeun aku ajal. Oge mudah-mudahan seringna urang silaturahim. Ibu-ibu silaturahim Ahad sonten, bapak-bapak silaturahim wengi Senin, termasuk setiap acara urang sok silaturahim. Mugi-mugi musim direunikeun jaga di surga Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Syukuring walami
tadi tas uningan merenya alasan nama kubur orang sadayana menikita ngebisaan tadina sungguring teh arek nyarita mualila tos dipayunan alhamdulillah sungguring dipaparinan amanah dari ibu ku Allah subhanahu wa ta'ala dinten tadi bisa putra sungguring muka dua kabar dina tabu salapan langkung tengah menit Ustadz Yusuf ngawea subuh aya pengawasan biasa sih geuning teh pede we kutingnana teh ngawean nyatanya arek lahir atuh budak teh hayangeun bijil meureunanna tadi babak sim geuning teh prinsip ti baheula ada ku guru dititahna kitu sakali janji mun bisa tong disulayakeun tak saurus Ustadz Yusuf tiasa mah geus samping insyaallah sanes naon itu iya tapi sungguhnya batas janji abot kamu ninggalkan anak karena ibu budak mada ayah ini nanti dia ketemuan lah begitu dari budak menyebutnya budak lo tengah ripukan kolot cenangus kawin mah mau ngaripukan kolot ah waduh anger wae ngabi gulung kolot ngomong kayak mau anak incu di saruannya maka dinawangi iya widian sungguhnya sharing dari ilmu mempercantan lah sadayana ahli ilmu orang dia mah ngan dia mah sharing wabil khusus kapanganten Neng Sarah, lumana Neng Sarah. Anu insya Allah dinten ahadnya baris ngalaksanakan sunnah Kangjeng Nabi ibadah ka Allah nyatana pertikahan. Oke ayat pesana. Kapungkur mah ibu biasana pengawasan nikah teh enjing na nikah wongina pengawasan di kampung-kampung mah. Tapi teu efektif pak eta teh. Tabligh akbar di nararaga pernikahan. Anu jeng anu Ustadz na ngaji teh geus ka kamar pangantenna matak meuning kana samemehna ari ngabekelan ngarah aya bawa eunana janten Neng Sarah wayahna tong wakan nunutan bageur sabab ngariungna di dieu teh Neng ayeuna nama anu jadi artisna wayahna tah rada kasentil saalit wayahna rada kapapatahan saalit oge urang anu tos nikah entong asa aing da urang teh rumah tangga teh omeanan sarerea maka anggap ieu acara teh jang mamatahan nu arek jeung nyarekan nu angeus gitu. Mun urang teh rumah tangga teh tiba heula tapi sakinah teh hese nyata na geuningnya bari bahasa geuningan aya nu nikah sing sakinah komo budak ayeuna mah disingkat ibu mugi samawa naon samawa ka Gusti Allah teh men singkat we ari ngadoa teh langsung disingkat sakinah mawadah warohmah ku barudak ayeuna mah samawa ibu sing samawa tapi sakinah hiji kata anu beulah luar biasa. Maka eta nu baris dikupas ku urang dinaungi ieu, mugi-mugi urang doakeun heula ieu Neng Sarah sareng calon carogena saha calon-calon. Sarip. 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 S2 S imanya. S2. Cocok banget bener. Cep Sarip sareng Neng Sarah anu insyaallah baris nikah na engkin dinten Ahad mugi-mugi sadayana musing dilancarkeun dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Neng sing uninga bahwa nikah hiji sing yakin jeung sing sadar bahwa nikah niatna ibadah. Anu baheula nikah niatna hayang loba warisan omean niatna teh ayeuna. Urang mah dak nikah teh kabaheula teh kapaksa nyaeta omekeun ayeuna mah niatkeun ibadah. Kunaon sangkan niat ibadah ngarah naon nu terjadi dina pertikahan teu dihadapi ku hawa nafsu. Sabab nu ngagoyahkeun sakinah teh panggeulana nafsu. Kade tong ujug-ujug nyarekan setan. Da urang teh sotak-sotik setan. Karunya setan teh sebenarnya loba dipitnah ku jelema teh. Komo bulan puasanya loba anu kagoda ku setan. Kodin di pasar udut. Mana sia teu puas. Kagoda kene ku setan. Setan aing keur cuti. Loba teuing jelema ka fitnah setan, termasuk dina rumah tangga. Loba nu nyebutkeun bahwa rumah tangga urang mejiga nangis kaeunteupan jin. Jeuk jin teuing aing mah dihajar teu ka maneh. Bisa jadi nu pangheulana ngoyak-ngoyak rumah tangga teh pikiran jeung hawa nafsu anu mikir bahwa rumah tangga teh hayang ngeunah. Teu mikir bahwa rumah tangga teh ibadah. Eueuh ibadah anu ngeunah pangneangankeun ibu ibadah nu ngeunah naon teu aya. Salat sebutkeun ngeunah geuning loba keneh nu lohorna jam 2. Berarti can ngareunah sarerea. Komo taraweh kamari 23 lamun ngitungkeun ngeunah mah meujeuhna geus jam 12 peuting.
Tapi pan setengah salapan kayak kudu geus poek masih kita di urang mah. Jam salapan saeutik di pika bendu imam nana berarti can ngeunah eta salat. Puasa cenah ngeunah geuning nungguan lebaran. Saminggu deui ka lebaran geus ribuan neangan baju dulang. Berarti can ngeunah tah puasa teh ditawaran ku Sawal oge ku Nabi loban can kabita. Jakat cenah ngeunah geuning merenana ge diitung keneh wae sieun leuwih. Lain sieun kurang urang jakat teh ayeuna mah. Sieun leuwih mah jarman eta. Cik kan panghitungkeun jakat urang sabaraha? Sieun loba teuing, macaran sieun loba teuing. Lain sieun kurang merenana teh tapi sieun loba teuing macam. Teu ngeunah ibadah haji cenah ngeunah, ngeunah kumaha? Ratusan juta biayana oge. Maka nikah aya ngeunahna nu sesuai nafsu tapi tong salah. Teu ngeunahna leuwih loba. Matak neng sarah niatan ti ayeuna bismillah. Abdi bade nikah ngajalankeun sunnatullah, ngajalankeun sunnah Rasulullah bare ngahontal surga. Sabab saur Kangjeng Nabi, jalmi imanna sapotong deui aya di pasanganna. Maka diancam ku Nabi, faman rogiba an sunnati. Dina sebagian hadis mah apa man lam yakmal bi sunnati. Jelema nu umum nikah, awas bedanya kasusna. Aya nu can nikah, aya nu umum nikah, aya nu teu nikah, beda kasus, Pak. Aya nu can nikah bisa jadi can meunang jodohna. Aya nu teu nikah bisa jadi maaf-maaf anu geus sepuh ditantengalkeun pupus teu nikah deui. Aya nu mung nikah tah nu diancam ku Nabi mah nu mung nikah. Awak cager, awak sehat, harta aya, jodoh nu nyalampeurkeun aya tapi ditolak wae. Maka diancam ku Nabi falaisa minni, lain umat kami. Kunaon? Sabab ninggalkeun ibadah nu panggede-gedena. Moal aya ibadah lupa gede-gede na pahalana kecuali nikah ibu. Kabayang teu ku ibu. Salat teu jadi lamun can salamualaikum. Puasa teu jadi lamun can buka Allahumma laka sumtu karak disebut puasana jadi. Haji can jadi lamun can nepi kebalik can tawaf jeung sagala rupana. Tapi nikah timimiti disebut sah tidinya pintu ibadah teu tutup. Teu aya tutupna. Ibu panggoreng-goreng na ibadah dina nikah ningal rarai caroge ari seuri ibadah. Assalamualaikum tatap ibu eleuh geuning bapa mana teh kaset ditukang mah ditukang geuning kaset bapa mana teh bari pinuh ku kabungah teu nyabah teu mencetak teu ngaganong tengah layanan ukur nempok bari seri pinuku kabunga mesti dicatat ibadah. Tengenah kumaha matak pantas gogodana gede hese nempok awewe hayang bener-bener bersih kalalaki tanpa iming-iming jarang pak. Lamun ayah hayang simkuringge di zaman kiwari mah jarang ibu awewe anu bener-bener bersih. Sabab orientasina di dunia ayeuna nafsu. Matak Nabi nitipkeun, neng Sarah, niatan pangpayuna ibadah teh tong nuntut ka salaki tapi nuntut ka nunitah nikah. Sah nunitah nikah. Allah jeung Nabina, Allah jeung Rasulna. Lamun aya kahayang tong ka salaki. Ka nunitahna. Gusti abdi nikah kasih ieu teh da lain hayang ka manehna tapi hoyong rida Gusti. Abdi geuning ayeuna tos nikah teh teu acan kagungan bumi. Moal aya rizkina ge lamun ku Gusti ditutup mah. Geuning bieu caroge abdi teh angkat damel hasilkeun rizkina nu berkah. Tah eta teh ibadah ngaranna ibu. Jadi awewe jeung lalaki wajib gawe duanana. Sanajan teu ka kantor duanana minimal lalaki ngagidig ti imah, awewe ngagidig duhur sajadah. Tong nuntut ka salaki hayang sopi teu dilaksanakeun tapi salat duha ge tara. Salaki urang mah hayang sopi ge harese. Geus ngadohakeun acan. Mata sing kuring mah ka pamajikan kitu. Teuing da ayeuna mah Bu. Duh. Curig internet teh nya luar biasa eta teh Pak. Sim kuring geus sasohoreun geus hanyahoan, geus nyahoan tukang paket di kawauheun Pak. Era sim kuring mah disangkanana teh sok balanya. Padahal bebek eta teh sok make HP aduh pajak teh. Meigum paket sareng Pak Yosep. Ya aing mah dinah teh. Abi bayar cenah ti kamar teh. Olda geuning. Polisi dapur. Bahaya manehna teh dilaksanakeun mah. Teu pernah ulah sim kuring jung tanyakeun ka pamajikan. Bi hayang ieu hege, hege. Ayeuna entong dawuh duit cek sim kuring. Engke geus aya duit.
teu pernah ulah, Pak. Ngan minta teh ukur hiji ka pamajikan teh. Geus ngadoakeun acan rejekina gampang. Pan kahayang teh meureunan kudu dijurungna teh ku Allah. Teu kudu milu usaha, teu kudu milu kagawe, dangaririweuh milu. Cicing mah di imah. Ngan lamun urang gawe geus ngampargeun sajadah can minimal 2 rakaat duha bari ngadoakeun salaki. Tah eta neng bager nu disebut ibadah teh. Geus puguh ari nu lain-lainanna mah ngan anu leungit dina diri urang jaman kiwari teh nyangkana yen kawin teh, yen nikah teh bakal ngeunah kaliru budak ngarora mah kaliru. Matak barudak ngarora mah aya trenana teh keur nikah muda cenah Pak. Sawal halal hashtag nana teh Bu. Sawal halal di manakah jodohku teangan ini status mah nongol atuh teh mana kan hayang nikah muda Ustaz geuh Islam teh nyarek Pak kumaha atuh urusan iman nu karituna pikirkeun kumana ku sorangan sabab nikah mah lain cepat tapi tepat. Sing sadar ibu, awewe nikah beda-beda, lalaki nikah beda-beda. Matak tong pernah nyaruakeun nasi goreng jeung nasi batur. Urang geus rumah tangga 5 taun, nah can boga imah wae. Yeuh, batur geus 20 taun aya nu ngontrak keneh. Bahkan nepi ka maot na aya nu teu boga imah. Tong maksa sarua, umur 30 taun jelema. Lamun can nikah kadang disebutna naon, Pak? Geus kolot ku naon can nikah. Tapi lamun umur 30 taun maot naon bahasa jelema? Ingora keneh geus maot. Kunaon sang beda? Umurna sarua tah. Tapi can nikah 30 taun disebut kolot. Tapi lamun maot 30 taun disebut mata hirup lain cepatna tapi tepatna. Mata urang doakeun mugi-mugi ya Neng Sarah mungkin dinten Ahad diakadkeun pertikahan dilaksukeun sareng carogena disebut teh ku saksi duanana sah sah maka eta jadi suami istri mugi-mugi tong pegat kecuali dipegatkeun aku ajal ti Allah Subhanahu. Itu sebab nikah mah berat Pak, sakral. Sim kuring paling sanget nikah jadi saksi, mung jadi saksi. Sok tong jawabna dunya akhirat, Bu. Mas saksi sah. Henteu cek saksi teh. Kudu balikan deui ka idah hage. Atawa lamun amak ka jelema jadi saksi nikah, tong disahkeun terus we 20 kali. Saksi sah, henteu. Moal moal disahkeun ku KUA ge balikan deui. Nepi kadua nananya nyebut sah karah bisa tapi dunia akhirat ta matak neangan saksi tong dapon comot neangan anu paham naon rukun nikah kumaha ijab kabul kumaha indikator nikah teh sesuai syariat apa henteu maka teangan anu paham eta jadikeun saksi ngarah nikah nasah bari jeung aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi hiji titik bager gelis niatan nikah teh ibadah. Nu kadua penting nadina pertikahan bahwa lamun anjeun siap nikah anjeun kudu siap nyang hareupan masalah. Abdi mah da yakin kalau nikah dengan kamu akan bahagia. Apret eta mah. Wadul eueuh ah. Yang penting denganmu aku bahagia. Heuh da can ngasaan kumaha gas jeung galon ledis babarengan. Eta teh rieut geus. Pamorek lebaran anak geus galon lede, batu geus maroli kentang, daging geus diasong-asong, urang can boga duit. Da setengah gelo eta lalaki teh. Tapi budak ngorang ngomongna aduh, sapayung duaan teh geuni nya. Sapayung duaan huhujanan di Indiaan, sia teh ngasaan. Mata kan lamun nikah mah jadi ibadah, Ibu. Keur pabogohan eueuh gorengna jelema sabab dieunteupanna ku setan. Setan enteup dina dua jelema anu lain mahram tapi manehna resep enteup setan di dinya. Nepi ka hitutna dianggeun disengitkeun Bapak. Duh, cek awalnya teh, ih maaf ya aku kentut, pantas wangi parfum. Heh, dia siapa cang kawin? Dia nggak sekawin, mete hitut gini sudonan, si hitutnya bu WC yo. Nah, eta teh ciri na ibadah mah pasti negatif kah di dunia. Tapi lamun maksiat pasti ngena. Matak maksiat mete butuh guru. Rek maksiat teh kudu boga guru Pak. Tapi rek ahli ibadah tuh bisa mete boga guru. Sabab sholat kudu aya ilmu na. Termasuk rumah tangga aya ilmu. Matakan saya nana mah dong kakak padi. Ustaz Yusuf, assalamualaikum Pak Ustaz. Abdi teh sabulan deui bade ngaos kinten-kinten kedah ngaos kitab naon abdi kanggo rumah tangga. Kan gitu ibu. Aya kitabna khusus ulama nyusul. Kumaha ngarah jadi rumah tangga anu sakinah. Nya teh mimiti kitab Okudulujen.
hayang nu rada ekstrim saeutik tah Qurratul Uyun ngeureuyeun baca gara buku ibu geu. Tidak rada seseurian sorangan, sugan ngarti gitu. Entong ngugunul meuli na ngaron dihulengan, teangan versi terjemah aya neng bageur ayeuna nama meser kitab Ukuduluzen terjemah rek Sunda rek Indonesia ge aya baca geuningan beurat hayang rumah tangga. Nabi rumah tangga sakinah sakinah eueuh masalah loba. Tong nyangka rumah tangga eueuh masalah. Ngan masalah moal jadi lamun dihadapi na ku akal jeung ku iman. Matak Nabi nikah jeung Aisyah, aya masalah lain aya ibu loba pi masalah henteh. Kabayang pernah Nabi saum rutin. Nabi mah tara katinggaleun saum Senin Kamis. Da Aisyah teh istri sami juga urang aya hilapna meureunnya. Jeung deui meureun bisa jadi ku Allah we dihilapkeun ngarah jadi ilmu. Lamun ku Allah teh dihilapkeun moal jadi ilmu. Dihilapkeun Aisyah ngadamel sesuatu tuangan. Tuangan leuteun ka payuna Nabi padahal Nabi keur saum. Masalah teu Pak? Masalah. Masalah jelema puasa di asongan dahar pipaseaeun mun urang mah. Mah enjing bade nyawalan bapanya. Mungkin sahur gugahkeun. Ari isuk-isuk dijieunkeun kopi da lain atoh Pak. Ari sia teh Pak, aing teh tadi sahur. Kuna dijieunkeun kopi masalah kahiji lamun iman jeung akal teu ngomong. Nabi di asongan tuangan leuteun Aisyah kabujeng emut. Astagfirullah ya Rasulullah nedah dihapunten. Abdi teteh emut dinten ieu salira saum. Naon jawaban Nabi? Henteu geulis sok cali kurang tuang sasarengan. Tah ieu dalil nu ngameunang keur lamun puasa sunnah aya nu ngulem bisa dibatalkeun geus teu jadi dosa. Niat abdi saum Syawal lillahi taala. Jam 10 tadi ulem. Para bapak, para ibu di antosan di bumi abdi teh mencit doma tilu teka tuang urang bae tramsa sarangan. Oyang imannya jam 10 jauh kene kabuka. Manusia aing-aing engke nungguan buka sinta kabagian. Ari isukan da moal aing nungguan bagian deui. Ah arek buka dosa henteu mah pahala menang, menang. Ti sahur tapi ka jam 10, henteu ka magrib ka jam 10. Nah jadi aya masalah aya ibu. Nabi kabayang ku ibu. Nabi sareng Aisyah yuswana tebih Pak. Kocok. Nabi Yuswana sekitar 50 tahunan. Aisyah riwayat sebagian 9 tahun. Aya nyebutkeun 12 tahun. Nu jelas kunaon? Awas aya jelema anu sentimen nyebutkeun Nabi resep ka budak ain. Lamun Nabi nikah ka Aisyah moal pernah nikah kecuali atas izin jeung instruksi wahyu ti Gusti. Naon hikmahna? Ribuan hadis nu kaluar tina lisan istri Nabi tentang tata cara rumah tangga. Kumaha ningali Nabi carana ibah, kumaha ningali Nabi saat berhubungan. Pan eta teh pamajikanna meureun. Manya sahabatna om. Pan pamajikanna matak nya hoge kitu ge meureun. Coba lamun nikahna kanu geus kolot anu gancang poho hese bisa teh. Arek kumaha ingetna matak Aisyah cerdas, ribuan hadis tentang rumah tangga kaluar ti anjeunna. Eta hikmahna Nabi nikah sareng Aisyah. Matak lamun hayang rumah tangga sakinah jiga Nabi tong ngimpi eueuh masalah. Pangneanganku salaki euy anu sakira-kira moal aya masalah moal mangin ka kiamat sabab hirup mah masalah dua nanang geus beda kabayang ku ibu hiji lalaki hiji awewe jenis kelamin geus beda mah nya teu jadi masalah hiji resep enog hiji resep enog hiji resep diceplok hiji resep didadar ari boga enogan hiji ari kumaha mah nya dibelahkeun ah urang mah ceplok hegae aing moal bae rahadi di. Oh dadar we atuh hege sare sia di gardu kan ribu mata masalah di rumah tangga bakal jadi sakinah lamun bisa ngahadapi nah maka titip neng geulis bager lamun di rumah tangga aya masalah pangheulan anu kudu ngomong akal jeung kaimanan nafsu seret geur nyata eueuh duit alhamdulillah bebeja ka Allah. Nun Gusti nuhun salaki abdi balik kene sanajan teu mawa duit. Dapan rezeki mati Allah, Bu. Sok teangan nu dagang, aya jaminan teh nu dagang hasil. Tah ya, Pak. Sakola eun ngajamin. Lamun sakola di dieu lulusna langsung gawe di anu eun ngajamin. Tapi sakola ngajamin ukur kertas ngaranna ijazah. Gawe urusan maneh teh teu ngajamin atuh. Ngaji aya jaminan bisa. Ieu teh kieu poho balik teh. Ngaji teh urang teh ayeuna bisa ngarti balik bisa poho eueuh jaminan. Ustad mana nu ngajamin kalau ngaji dengan saya ibu pulang jadi orang yang soleh eueuh jaminan. Bisa poho ayeuna keneh oge ibu.
eueuh jaminan di dunia, tapi nu bisa ngajamin ukur hiji Allah Subhanahu wa taala. Mata neng mungkin si Aa damel rek dagang, rek jadi pegawai negeri, rek jadi pegawai swasta, rek buruh mulia kabeh oge, tapi titip tong pernah menta sesuatu di luar kapasitasna, lamun can menta heula ka Gusti. Nah, ibu panyakitna teh da awewe teh loba teuing ngagantungna ka salaki. Nepi ka poho kanu boga ngatur rejeki salaki teh. Pan meureun salaki teh diaturna teh ku Allah. Matak bebeja ka Allah. Nun Gusti, cara ge abdi angkat, mulihna mugi hasil rezeki nu barokah. Entong loba beurat kawana mentana barokahna ibu. Mugi-mugi Gusti salaki abdi uih nanya nak artos sakoper. Yang naon ka berat-berat bisa diculik batur. Mending ge mesing barokah. Balik teh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aa kenging artosna. Gelis. Aa teh geus capek ka ditu ka dieu teh geuningan teu hasil. Alhamdulillah. Awewe teh da innalillahi di urang mah. Hasil mah duit teu innalillahi arisia. Gawe teh isuk ngeluk ne ka magrib teh meunang naon. Mulai tak biwir nana tadi nak kecepatan 200 km/jam. Awal rem napa? Padahal alhamdulillah teriwa pun masak. Mereka nanti temenang nanaon kan kena ibu tegawe. Menang duit tepak untuk alhamdulillah cuti heula berarti masak wae iya kan gitu. Dan numera rezeki mah Allah. Matakan ibu bisa jadi salaki ibu temawa duit tapi poe eta ku Allah dijamin dahar keluarga ibu. Bapak teu meunang duit kumaha atuh masaknya Bu? Cek bapak anana teh teu sawios, da ikhtiar atos, ngadoa atos, serahkeun we ka Allah. Assalamualaikum Ibu. Mangga ieu teh abdi teh bade aya acara kurang kali, bade akekah hoyong katuang dagingna. Tupan, daging doma aya sangu, aya kentang. Meuli doma mah sabaraha juta. Pan eta teh hikmah, duit eueuh dahareun aya. Pan duit oge jang dahareun leuwih. Moal dibere duit cek Allah maneh poe ieu mah alhamdulillah Gusti abdi teh kudu riweuh masak sanguna we sanguna moal dibere sangu sia poe ieu mah teu sawios Gusti asal loba kue we da deubeul seubeuh ke kue ge moal aya alhamdulillah asal kabeuli promah we ngaran teu mah kan kitu meureun ya mata jelema orientasina neng salaki ukur jalan syariat anu ngocorkeun pintu rizki adalah si Allah Subhanahu wa taala ngan janji Allah tong pernah sieun teu boga rezeki setiap jelema nu rumah tangga jadi tiru rezekina. Bapak lamun rumah tangga rezeki lain urangan namahan bapak kawin neng Sarah nikah mungkin kacep Sarip rezeki neng Sarah nu ayeuna moal leungit tetep aya rezeki cep Sarip nu ayeuna moal leungit tetep aya bakal ditambah ku Allah ngaranna rezeki rumah tangga. Eta nu eueuh teh bakal jadi aya. Ngan sing ingat jelema mikirna rezeki teh kudu duit, ta eta salahna teh. Ah, anger we aing teh boga duit. Heuh, da lain duit pan Allah mah janjina ge rezeki. Ari duit jeung rezeki pajauh-jauh ibu. Ari duit mah bisa diitung. Pak Ustad, gaduh gaji teh gaduh. Saparaha sekian juta, da eta mah gaji, lain rezeki. Gaji mah sebagian kecil dina rezeki. Lamun nanya we ka simkuring, Pak Ustad, ari rezeki Pak Ustad sabulan sabalaha? Boros sabulan sapoe ge geus teu kaitung. Rezeki mah beda jeung duit. Matakan Allah ngajamin rezeki. Bisa teu saeutik Pak jelema anu ku rumah tangga hirupna teu tenang. Panyakitna ngadadak leungit. Matakan rumah tangga mah dibawa happy we, seuri we. Ibu bangun loba duit, nah, ibu gelok gitu seuri. Teuing we kumaha bunga we abdi mah alhamdulillah awak cager salaki bunga pan kitu da hirup mangeuna ibu mata rezeki mah tong sieun beak ibu apa tuh pang coet ibu meuli coet tunggal minggu teh saumur rumah tangga bisa dihitung meuli coet paling sakali dua kali jeung deui tukang coet tarasa dogong ibu mawana ge opat hareup dua tukang dua ditanggung geuning pamajikanna hirup geuning anakna sakola eta tukang coet. Kadang-kadang hareup leungit hiji, tukang leungit hijinya sadua. Tukang coet malah opat. Amang aya kana coet nyeepkeun opat deui. Padahal kan opat manyutna geus da beurat ka opat deui. Tapi pamajikanna hareup, anakna geuning sakarola, tong sieun. Rezeki mah geus diatur ku Allah, tapi nu kudu dipikasieun ka hayang gede mentana acan ka Allah, ta eta sing gede kasieun. Jeung deui sing gableg pikir cek ulama, ai menta loba sing bukti jeung abdina. Memeh iya kana stain naon heula iya kana kudu ngabdi heula atuh
Iya karena budu pan sabarak 17 kali diikrarkeun dina Fatihah dina salat kungkul. Wa iya karena stain. Memeh menta pitulung, memeh menta harta, menta kagenah, menta sukses, na budu na bisi can angeus. Ngabdi na bisi can tuntas. Maka gelis lamun hayang ngocor rejeki, Nabi ngajamin. Idza sholatil mar'atu khamsaha, awewe teu kudu salat sunnah heula, salat wajibna we omekeun. Wa shomat sahroha, tong mikiran Senin Kamis, Ramadan tuntaskeun. Wa hafidzat farzaha, tong wani-wani ngaluarkeun awak tina oratna di luar mahramna. Wa ato'at zaujataha, sing taat jeung tumut ka salaki, maka asup surga anjeun gelis. Tong wakah yang di mana-mana milih kumaha maneh, rek di Firdaus jum, rek di ditu jum. Surga teh aya 7 kapling cek ulama. Pangluhurna apartemen termulia teh Firdaus. Sedengkeun awewe nu opat akhlakna tadi dibebaskeun itu. Nganu hese teh hiji neng taat ka salaki hese. Yakin hese. Boro-boro pamajikan copet, pamajikan ustad ge can bisa heur kabeh. Saking kunaon hese paingan buruhna surga ka mana-mana nya. Sabab taat jeung ngawaro beda. Cik neng geulis pangdamelkeun kopi. Aing rek ngaji nitah bari dikocekeun bu. Cik mah pangnyeukeun heula kopi. Teu nempo itu tadi hareup geus. Nyieun we ku sorangan bari dijieun. Eta mah lain taat ngawaro. Jadi pahala henteu sabab kuku lutus. Eta panyakit anu ngaroksak kana ibadah teh neng kuku lutus. Tak sing bisa jadi awewe anu ngurangan kuku lutus. Tahan we dan rahmat jeung ridho Allah sanes ragrag di bapa deui. Tapi bakal ragrag di nu janten caroge neng. Maka dina rumah tangga sing siap narima masalah ngarah sakinah, eueuh jelema sakinah tanpa masalah, eueuh nahkoda hebat tanpa ngahancurkeun berbagai ombak. Jelema mawa motor lalaunan teu disebut pembalap. Kunaon Rossi disebut hebat mawa motorna ge 300 km per jam ibu. Labuhna ge geus teu kaitung, nabrakna ge motoran kaancur. Sakalina labuh nyorosonna 1 km. Ibu-ibu teu pernah disebut hebat mawa motor, sabab mawana ge nyantai. Gancang henteu laun henteu. Kiri henteu kanan henteu. Sen ka kenca, mengkol ka katuhu, mau maneh naon? Disebut teu ih ibu mi hebat mawa motor henteu ka hiji deun aya. Kunaon sabab eueuh ujianna ngebut teu pernah, labuh tara nabrak henteu. Rossi kasohor pembalap hebat. Naon nu dilakukeunna? Ngebutna luar biasa, labuhna geus teu kaitung, juara nang sabaraha kali. Matak tong ngimpi hayang jadi keluarga sakinah, lamun teu dihantam heula ku masalah. Masalah nu mineng ngahantam jelema nepi ka oyak biasana ekonomi. Matakan sing boga prinsip lain kudu benghar tapi nu penting barok. Gitu. Mata kisim beri teku udah benghar. Jelma benghar mah ripuh ibu. Ayah nu sumbangan kudu mere. Dah benghar. Mending pas wa ya rumah. Bismillah. Mugi abdi jangan berpas-pasan ibu. Pas butuh ayah. Pas gitu. Ada lebaran hayang baju dulat. Ayah. Pas ayah. Ribut naran. Iya sahayang mobil. Pas ayah. Tapi pas-pasan di rumah. Ngenanya barokah neng. Barokah itu bisa diukur kunana. Maka nitip. Termasuk ka urang sadaya. Termasuk simkuring pribadi. Leungitkeun orientasi bahwa rumah tangga kudu beunghar, kudu paalus-alus imah lain. Tapi bisa teu ngajamin urang jeung pamajikan jeung anak bisa babarengan tembus nepi ka surga na Allah Subhanahu wa taala. Sabab di dunia Allah nu sahidup semati. Aku mah denganmu sahidup semati, enggak bisa hidup tanpamu. Geus maot mah angger rurat-reret deui ka bantu. Sabab jelema mah wadul. Sahidup semati, maot salakina ceurit di luhur kubur ibu. Bapak, cek nu gagal itu. Neng ngiring mah tambah sedih semati. Alih. Malah mah ustaz balik culang jileung, becir manen lagi. Wadul, dunia itu panah, tidak ada waya bekal wajhu rabbik, hanya kasih sayang Allah nu moal pernah goyah ibu. Mata ibu sieun ku salaki entong sieun, da salaki teh jelema. Tapi ibu sing sieun aku Allah. Ibu tawan nyentak salaki lain sieun ku salaki, sing sieun aku Gusti. Lamun urang nyentak salaki kumaha mun salaki nyeri hate Allah ngalaknat leungit ridona terjadi tak eta nu hese tak eta orientasina ibu pemikiranana tujuanana maka luruskeun niat bager neng sarah gelis bahwa ibadah teh pang panjang-panjangna lewat nikah malah dina sebagian kita disebutkeun
pacerak-cerak leungeun we salaki jeung pamajikan kontan harita keneh dosa nu dijieun ku leungeuna murudul. Tah ibu berita mah kaluman cika dia kasih namut panangan sakedah cekal we leungeunna teh kieu we satengah jam mah murudul bu dosa du. Dosa mau duit salah kita kanya hoan demi dosa nilap duit tina kopiah urang demi nu kopiah nak karari teh rada dicurigai teh singkuringa sok ditenen ajok we kopiah teh aman dan make helm balik mah kajoro imam mah make helm kopiah mana ajok we singkuring leungit ibu kie, pernah ibu jeung salaki pak asa kaluman cika dia pak urang pacepong-cepong panah ah asal gua pak dina ayanana ge ibu dicabak tarang salaki stres mana banding ku naon tarak keur bobogohan mah aduh pacekel ceuk leungeun teh teu pegat ibu cik sayang pang jemputin aku dordar gelap ge init ibu keur bobogohan inungna mah cik a teang mama poek mah naik angkot we ka inung mah tapi kabobogohan tapi lamun geus rumah tangga robah orientasi bakal robah deui ibu so keur bobogohan mawa motor lalaunan we dilaksanan batur kitu kadenge ngadadak budak jeulinana teh kunaon jeung kabogo geus kawin ngabuat hengger nepi bong abret teh pamajikan mana teh kunaon orientasina beda anu paling hese adalah nanamkeun mawaddah warohmah karena hadir sakinah sakinah mah akibat mawaddah warohmah rohmah teh kanya ah lamun mawaddah teh rasa cinta na ibu ibu kudu aya cinta ka salaki. Ibu bawa saksi kuring di mana-mana pengajian ibu-ibu. Ibu bawa teh ka salaki. Rerepe we, Pak. Meureun teh karunya salaki. Rerepe we mun ngajawab. Henteu meureun teh bogoh. Moal pernah datang sakinah lamun eueuh rasa bogoh. Jeung moal pernah datang sakinah lamun eueuh rasa nyaah. Matak sim kuring nitip, "Iya, ibu-ibu, iya, nungus karolo." Da si Neng mancan aya salakinana ge pan karak arek kawinana ge. Gerak lamun tengah peuting teh hudang, heg pelong beungeut salaki teh ibu. Entong pamunteun atuh bisi rada imah beungeut. Euleuh-euleuh si kasep teh geuning capel. Init isuk balik sore, dulur lain, lanceuk lain, adik lain, pangih gede tapi rela kesang leutik kesang badag bijil ukur hayang ngajamin ibu teh kalaparan. Rek teh ibadah kumaha eta? Kaseh diusapan korejat teh baru ngimpi pati bener lain nyata geuning si horeng teh ngimpi eta pahala badak jadi ibu nitip Neng Sarah nitip urang sadayana nitip jadikeun ibadah nikah adalah ladang ngahontal pintu surga Allah sabab lewat nikah sadayana rahmat kabuka rejeki tong sieuneun beakeun boga budak boga direjeki sungguh boga budak enak dia cek batur teh ustad teh loba budak nak paduli teh ingat teman tabias kemana Allah mah ngajamin rudak budak Allah mah ibu tarang ngutus jelema ka dunia kecuali dijamin nepi karek maot-maot nak gua dijamin kabeh hirup dijamin sim kuring karek kapikir ayana sampurna na Allah luar biasa budak orok ibu lamun teu dahar tilu peuting aya bejana ka IGD bu tapi orok bisa bertahan tilu peuting teu dahar sabab mawa simpanan makanan tina rahim kunaon ku Allah dijadikeun orok kuat tilu peuting teu dahar sabab bisa jadi inungna ripuh keneh geus ngalahirkeun sampurna Allah mah ngajamin rejeki orok mah nepi ka kitu ibu komo ngajamin rejeki urang nu bisa ngalengkah neangan napkah tong sieun tong galider sing yakin anu eueuh jaminan ti Allah naon surga jelema teu dijamin ku Allah mata kudu ditayangan ari rejeki mah dijamin neangan tapi tong edan teuing bisinyaan edan kudunya tapi tayangan sawajarna sabab geus dijamin ku Allah nu eueuh jaminanna surga maka kudu ditayangan ge nyaan sabab eueuh jaminan ibu bapa bari ngariung teh tahjin salaki teh urang nikah di dunia teh eueuh jaminannya urang babarengan di surga yu urang sirih omean diri masing-masing atawa sim guring ge lamun nyaritakeun rumah tangga teu bisa apa kahiji ibu-ibu getol ngaji solehah ai bapa-bapana kana ngaji hese bapa-bapana ngadadak soleh ibu-ibu nantu hese jadi kudu duanana Neng rumah tangga mah teu bisa saorang tapi sing ingat dina rumah tangga aya peluang anu hade ka urang sadayana maka urang doakeun khusus Neng Sarah umumna nama urang termasuk sim guring anu rumah tangga nepi kadanget ayeuna geuning ukur dina kitab teu bisa maca geuning ngamalkeunana mah hese
tapi teu aya nu hese. Fa inna ma'al usri yusra. Setiap kesulitan terjadi bakal mudah lamun kabeh dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan keluarga urang nu tos terbentuk sadayana mesti ngereuyeuh nikreuh digiring ku Allah janten keluarga nu bener-bener sakinah sesuai sunnah Nabi. Oge mugi-mugi yen yang salah anu baris nuturkeun tapak tilas Kangjeng Nabi termasuk tapak tilas urang dina rumah tangga. Mugi-mugi mantenna sakali deui dina ngajalani rumah tanggana mungkin bahtera rumah tanggana mesing dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan ka Allah. Sehingga rumah tanggana bener-bener anu bisa ngahontal sehidup sesurga. Dan sehidup semati da maot mah moal bareng sehidup sesurga. Da hayang maot bareng mah hese. Ayo jelema nu pokona mah abdi mah lamun saya tamau ka yang maot wadul wanita rohan wadul anger sieuneun eta sieuneun makana hiji-hijina cara ngarah urang rumah tangga na ngeunah pikiranna ka Allah. Manema mah moal beunghar jiga batur nya alhamdulillah berarti abdi dihisab sakedap Gusti urusan harta manema moal boga imah nya alhamdulillah berarti abdi maot teh anak moal para saya warisan da eueuh kan kitu. Hirup mangeuna ibu. Mane mah loba sia ku kami rek dibere harta rumah tangga teh alhamdulillah abdi bisa sedekah leuwih loba berarti daripada batu. Umat Islam mah kabeh ge eueuh anu inna lillah sadayana ge alhamdulillah sabab eueuh hiji hayat eueuh hiji ayat Quran atau hiji hadis Nabi anu cek Nabi hegae maneh ngeluh eueuh Pak. Kabeh ge wajib syukur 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 beunghar syukur miskin syukur. Kitu. Maju syukur bangkrut syukur. Kabeh ge nikmat di hadapan Allah Subhanahu wa taala termasuk rumah tangga. Tong ngabandingkeun rumah tangga urang jeung rumah tangga batur. Kadang-kadang rumput tetangga terlihat lebih hijau. Pan kitu geuningnya dina istilah ge. Nepo pamajikan asa panggeulisna can kawin. Geus kawin mah geuni asa geus kana batur. Tah eta teh goda sabab rumah tangga. Tinggal di tangga. Tangga ka mana bu arahna? Ka luhur. Semakin jelema hayang luhur, semakin naon karasana. Anginna gede. Jelema geus beuki luhur beuki gede angin lamun teu muntang kuat murag. Maka jelema lamun hayang beuki mulia dina rumah tanggana sing kuat kageuh nyepeng kana syariat Islam. Maka insyaallah sadaya jantan keluarga anu sakinah. Oge urang doakeun pamugi-mugi keluarga besar anu berkorban kanggo ngalaksanakeun ieu walimatul nikah anu bades dilaksanakeun mungkin dinten Ahad sadayana pengorbananna ti kawit harta tanaga emutan sadayana mesti jantan amal soleh anu dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan ieu si bapak anu parantos ngadidik murang kalihna dugi ka dewasa dugi ka ditikahkeun sesuai janji Nabi gaduh anjeun anak istri dididik dina agama nu hade dididik dina akhlak nu hade ditikahkeun ka salaki anu hade akhlakna maka teu aya balesan keur inung bapakna kecuali surgana Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi aya manfaat ka sadayana ada dihapunten tina kakiranganna. Mudah-mudahan ieu mah sanes bade mamatahan ngojay kamari paralun sanes bade agul ku payung butut paralun tapi bade mamatahan jeung mecut diri sendiri oge mudah-mudahan urang mesing janten pepeling bahwa urang teh geuning seueur keneh omeaneun lamun dibandingkeun jeung rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nada dihapunten tina kakirangan anak mugi-mugi aya manfaat kasadayana hatur nuhun kana perhatosanana wa ufawidu amri ilallah. Oke terakhir simkuring dan dadi doa heula tadi atas doa tapi barokahna simkuring dan doa sadayana pamaksadan ieu keluarga besar anu teu kaucap mungkin tadi ku guru urang sadayana teu kaucap dina doa tapi yakin aya niat anu bener-bener ngadeukeus ngajerit ka Allah mugi-mugi eta niat sareng kahoyong anu saena musing saenggalna dikabul diijabah Allah Subhanahu wa taala. Oke termasuk urang sadayana nu gara dumurang kali mugi-mugi janten urang paruna saleh terus saleha termasuk nedapi doa khusus simkuring nimrung barokah dina yeureungan nada nedapi doana hiji urang kali simkuring sampe babar dinten tadi pamaget berat badanna 3,3 kilo disesar kumargi ibuna darahna rada naik kedahna mah mingon payung tapi kedah majeng ayeuna janten disesar sabab tekanan darahna naik sehingga alhamdulillah terus lancar mugi-mugi nedapi doa
mugi-mugi ibu nak mesing saenggalna dipulihkeun deui kok. Oge atuh urang kalih janten urang kalih anu tiasa janten urang kalih anu waladun sabiq anu lebih baik daripada orang tua nak bisa janten urang kalih anu saleh nyalametkeun ibu ramah dunya sinareng akhirat termasuk urang kalih urang sadayana nu mondok anu sakola anu kuliah anu keur berjuang sadayana mugi-mugi dibarokahkeun sareng dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadihi niyah al-fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ladh-dhalin.